Yeuh, aing kumaha nyampeur taulahnya ka imah Baradia teh. Ari nyamper bisi aing teh dicerak deleg lantaran kanyawan maning hayam manehna. Ari teu nyamper kumaha alesan aing ka Nyi Lasmaya. Keur mah jarang-jarang kesempatan kieu teh. Kerentos si Ekek bari ngahulang. Nempos si Ekek ngahulang. Nyi Lasmaya ngomong deui, "Tong salempang Kang. Tong sieun ku Abah. Da ina mah abahna oge." Nyi Lasmaya teu kebat ngomongna katempo siga nu asa-asa. Si Ekek jadi penasaran. "Tos naon Nyai? Maksudna tos kumaha abahna?" "Tos doa Kang, tos doa abdi ka Kang Ekek teh." Cek Nyi Lasmaya bari luk bae tungkul. Atuh si Ekek teh meuni bungah ka cida nganeh kitu teh. Hatena meniti surak-surak bae. "Laras eta teh Nyai? Laras eta teh?" tanya si Ekek bangun ku hayang yakin. Nyi Lasmaya ngan saukur unggek. "Yes. Alhamdulillahirabbil alamin. Ayeuna mah doa oge si Abah ablahu teh." Cek si Ekek bari jeung ajret segala rupa. Nyi Lasmaya kerung, aya rasa seul oge. "Ablahu, ini nyebatna ka Abah teh ablahu, naon maksudna teh Kang?" Cek Nyi Lasmaya bari rada nyurang. Si Ekek reuaseun, "Aduh, nah aing sugut teh bet keceplosan atuh." Gentes si Ekek, "Naon maksudna nyaris ka Abah ablahu teh Kang?" tanya Nyi Lasmaya deui. Si Ekek samar pola. "Anu Nyai, eta bahasa Arab eta teh. Ari ablahu teh artina pinter, ganteng, gagah. Janten ari akang nyarios ka Abah ablahu teh, abahnya teh berarti pinter, lalaki gagah. Tah itu maksudna mah Nyai." Disaan bae si Ekek ngomongna. Ari ngadenge kitu mah Nyi Lasmaya teh nyerengeh. "Oh kitu disangki teh Kang Ekek ngece ka Abah. Sok aya-aya bae akang mah. Nyarios teh sok dicampur sagala ku bahasa deungeun." Mangkana teh atuh Nyai. Pan ari Abah teh calon mitoha. Moal aku mau wantun atuh akang oge. Tembal si Ekek plong bae dadana karasa ngemplong. Lantaran si horeng Nyi Lasmaya teh teu ngartieun kana maksud ablahu. Untung Nyi Lasmaya teh ku pertara gaul. Jadi teu ngartieun naon maksud ablahu. Salamot aing teh. Gerentes si Ekek. Hari Nyi Lasmayana ketempo imut tuluy pok nyarita. "Atuh abdi ayeuna mun heula nya Kang ya. Kada hilap akang kaditu diantosnya." "Kada ayeuna pisan kitu tak kumaha Nyai?" "Engke bae Kang bada luhur. Maksudna mah pan Abah teh bade ngayakeun acara syukuran. Nya hoyong dahar balah kecelakaan kitu sareng akang." "Oh mun atuh destokeun pisan ku akang Nyai." Satuluyna Nyi Lasmaya terus bae indit balik. Hari si Ekekna masih keneh nangtung. Bari panonan teup ka Nyi Lasmaya anu kelempang indit nepi ka leungitna di pengkolan. Si Ekek masih keneh ngarasa bungah. "Teteh lah, bener oge omongan palabe teh ari keur basa ngajikeun di masjid. Cenah ari hate jalma mah bisa dibulak-balik kun kawasa. Ku Gusti Allah. Buktina eta si ablahu Baradia. Tungtuna berdoa oge ka aing. Si Ekek teh atuh gagah siga Arjuna." Gerentos si Ekek. Ari Nyi Lasmayana geus teu kudu dicaturkeun deui di jalana, harita caritakeun bae geus anjog ka imahna. Datang-datang teh langsung bae ditanya ku Baradia anu keur marangana masih keneh ngadaweung di hareup. "Kumaha Nyai? Dayakeun teu si Ekek diajak ka dieu teh?" Nyi Lasmaya can kanembalan, tapi kalah gek diuk heula dina kursi, napasna kadang ngehahengo keneh. Maklum atuh Nyi Lasmaya mah jarang indit-inditan lempang jauh. "Wah ka ditanya heula atuh Abah. Keun kakareureun heula atuh da capeun lempang jauh." Cek Ambu Edoh anu katempo kakarek ngurunyung ti jero, tuluy gek diuk pinggireun Baradia. "Alhamdulillah Abah keur saeun," tembal Nyi Lasmaya. Ngadenge kitu Baradia jeung Ambu Edoh teh meuni bungah. "Nya syukur atuh. Pasti hasil urang teh Ambu." Cek Baradia hampir bae keceplosan. Nyi Lasmaya kerung, Ambu Edoh reuas. Sieun anakna jadi curiga. "Maksud Abah hidup teh bungaheun lantaran bakal hasil ngajodokeun hidup jeung si Ekek. Kitu maksudna mah Nyai?" "Nya bener kitu maksud Abah teh. Abah bungah pisan lamun si Ekek dekeun ka dieu mah
lantaran berhasil hasil ngajodohkeun Nyai jeung si Ekek. Bah Radia nguatkeun deui omongan Ambu Edo. Atuh nyilas maya anu tadina memang geus rada curiga teh jadi ngemplong deui. Oh kitu, mun atuh Abah, Ambu hatur nuhun. Cek nyilas maya. Nya Nyai, ngaranna oge kolot ka anak atuh, geus pasti nyaho hayang anak teh. Geus aya mah Nyai teh got ka dapur ka ditu. Asak-asak heula. Kapan rek dahar bala kerjakan ngundang Jang Ekek. Tapi kan kade daging hayam mah ku Ambu nu ngurusna. Cek Ambu Edo. Mohon atuh Ambu. Cek nyilas maya bari Jung Nangtung tuluy leos ka dapur. Sanggeus jelas maya indit mah Bah Radia jeung Ambu Edo atempoh hakarewosan. Ieu teh kumaha ngen Abah? Maksudna kumaha ari Ambu? Maksud kuring teh mikeun ciciren yang wadalkeun si Ekek. Kapan lamun urang dalahar ngariung bal kecelakaan tuluy daging hayamna dipisahkeun. Eta teh matak picurigaeun. Cek Ambu Edo angger keneh ngaharewos bari urat ret ka tukang bisi kadengieun ku nyilas maya. Sameh nembalan Bah Radia oge katempo luak liuk. Heueuh kumaha nya? Abah oge bingung. Kumaha lamun kieu Abah? Lauk hayam nu rek dimenyanan teh ulah kabeh saparo bae. Nu saparona ku urang embrakeun jang dalahar bala kecelakaan. Nu saparona dina ngamenyanan kakak dibawa balik ku si Ekek. Jang lari mah kitu. Pan moal curiga kitu mah meureun. Bah Radia kalang ngahuleung sigeuna ruas jeung bingung. Ambu Edo nanya. Nah kalang ngahuleung Abah, alus lain namun kitu carana? Ah, teu alus atuh Ambu. Nah teu alusna? Nya pokona mah teu alus bae lah kitu carana mah. Oh ngarti Abah. Abah teh sieun si Bang Barong lah meureun ngadahar lain. Bisi kabawa dicokot ku Prabu Durakumala. Atuh kitu mah leuwih alus Abah. Moal aya dieu ngaganggu rumah tangga urang. Geus ayeuna mah kumaha cek kami bae Abah. Geus ku kami bae ngamanyanan lauk hayamna. Cek Ambu Edo. Bah Radia rek ngap nyarita tapi Ambu Edona kaburu nangtung indit asup ka jero imah. Bah Radia nepak tarang bingung. Jadi runyem atuh kieu urusan mah geuning. Aduh aing mah. Aing teh tega lamun nyemarah kudu kabawa diwadalkeun mah. Kudu kumaha ari geus kieu. Gerentes Bah Radia. Bah Radia terus ngahulang bingung mikiran supaya Bimaraah udah sampai kabawa kawadalkeun. Atuh udah kumaha oge Bah Radia teh geus silang ngendem-ngendem Bimaraah. Rangda anu sakitu mah kaasup seger keneh. Kolot oge kolot kalapa cek paribasa mah. Keur bingung-bingung kitu garapak kadenge sor hayam ngagarapak di kandangna. Bah Radia curing hak leuwas. Aduh aing kajongjonan teuing sampai poho tacan madep hayam. Gerentesna tuluy Jung Nangtung leos indit ka kandang hayam. Kadenge sor hayam teh mireang marentah parab. Sup Bah Radia asup ka jero kandang. Barang sup Bah Radia meuni calawak leuwas. Katempo kandang hayam hideung anu pang dipekaresep ku manehna geus molongo sedengkeun hayamna eueuh. Geuning eta pantokan hayam teh molongo. Kamar ari sirengna. Wah anu mau ke mah ieu. Cek Bah Radia bari tuluy ngaklengok nempoan ka unggal juru kandang. Malah ka kolong oge ditempoan. Tapi da keukeuh hayam teh memang eueuh. Aduh bener sigana mah anu mau ka hayam teh. Pusing nu hiji bejan beres geus aya deui ka pusing teh. Aya bae aing mah. Cek Bah Radia. Bah Radia masih keneh penasaran. Tuluy kokot tetengan deui neangan hayam hideung ka resepna. Tapi geus diteangan ka mana-mana oge angger bae hayam teh eueuh. Bah Radia bener-bener seueuh. Moal kitu dibawa ka si Bang Pak mah. Heueuh, kamarina mahna teh kungsi ngomong. Yen cenah aya nu butuh hayam hideung, tapi da piraku si Bang Pak nyokot hayam teh beja heula ka aing mah. Gerentes Bah Radia deui, tapi heueuh mending tanyakeun bae heula ka si Bang Pak. Bisi bener tadi isuk-isuk dibawa ku manehna. Gerentesna deui, tuluy bae Bah Radia teh indit rek nepungan si Bang Pak anu di sawah. Kaayaan geus beuki tambah beurang di jero lembur karasa meuni simpe jarang-jarang anu tingkul lamprang ngan sakali-kali bae kadenge sora barudak pating cerewet
meureun keur hareureui atawa keur ulin-ulinan paudag-udag jeung pada baturna. Ari padan poe karasa beuki moreret, surah hayam jago sakapun kadenge kongkorongok batembalan jeung pada baturna. Dialokan ku surah hayam bikangna anu kat-kat kut-kut kokoreh bari ngarasuh anak-anakna. Dina kaen kitu Bahradia kelempang meni ngincik rek ka sawah rek nepungan si Bangpak rek nanyakeun perkara hayam hideung teh. Barang liwat ka warung Ceyati kadenge sora Ceyati ngageroan, "Sanes bade mampir heula Abah?" "Ye kadaharan hareunit keneh Abah, bilih bade ngopi heula," cek Ceyati. "Nah kare kaingetan ayeuna, kapan kamari teh aing meuli lauk hayam hideung ti Ceyati?" Nah teh ditanyakeun heula meulina ti mana hayam hideung teh. Gerentas Bahradia tuluy bae Bahradia teh mengkol ka warung Ceyati. Atuh Ceyati teh meuni bungah pisan lantaran disangkana mah Bahradia teh rek balanja. "Tah Abah seueur masih keneh halana tah. Aya goreng aci, goreng ayam. Sok Abah enggal. Kopi oge aya kopi Sumatera Abah. Raos geura Abah raos." Cek Ceyati bari tunjuk-tunjuk kana daganganna. Ari Bahradiana tuluy gek diuk pok nanya, "Lain ieu teh Ceyati. Abah mah ieu teh aya nu rek ditanyakeun." "Naraskeun naon teh Abah? Nya upami teu aya di dieu, ku abdi dipamecarkeun," tembal Ceyati pajarekeun mah Bahradia teh rek nanyakeun balanjaan. "Lain eta Ceyati." "Ari teras bade naraskeun naon atuh Abah teh?" "Eta ari kamari Ceyati meuli hayam hideung ti saha?" Ceyati rada katempong renjag ditanya kitu teh. "Kunaon kitu Abah?" tanya Ceyati bari katempo siga nu ruas. "Sireng hayam cacoan Abah anu pang dipikaresep ku Abah leungit. Tapi kitu oge Abah mah teu nuduh ka Ceyati. Ngan hayang nyaho bae meulina ti mana Ceyati teh? Meulina ti saha?" Ceyati beuki reuas ngahulang, "Beuh cilaka. Buah-buah si Ekek jeung si Daya teh ngajual hayam hideung ka aing nang maok ti Bahradia. Atuh ku aingna dijual ka Bahradiana. Dasar bangkawareh teh barudak teh. Aing mah aya bae masalaheun teh." Gerentes Ceyati bari ngahulang, "Meulina ti mana hayam teh Ceyati? Geuning kala ngahulang ditanya teh." Ti Jang Ekek sareng Jang Dayat Abah masarna mah," cek Ceyati terus terang. Ngadenge kitu Bahradia jadi ngahulang. Geus bae langsung nyangka bahwa si Ekek jeung si Dayat teh ngajual hayam nang maok ti manehna. Aduh sigar mah heueuh. Budak buraong keduanana oge. Pasti maranehna teh ngajual hayam ladang maok teh aing keneh. Dasar bangkawarah barudak teh. Gerentos Bahradia. Ari Ceyatina masih keneh katampo kurang kireum siga nu era. Bahradia tuluy ujung nangtung, "Nya geus kitu bae atuh ceuk. Abah rek neangan heula si Ekek jeung si Dayatna. Bisi maranehna ngajual hayam teh nang maok ti Abah keneh. Ngan wayahna lamun bener nang maok ti Abah mah, Ceyati teh kudu ngagantian duit tu kamari," cek Bahradia bari jeung teu ngareret deui tuluy bae indit. Ari Ceyatina ngan saukur olohok, "Haruh aing mah aya bae pimasalaheun teh. Dasar barudak muraong. Sigana mah aing kudu ngagantian duit teu kieu carana mah. Keur mah duitna geus eueuh geus dipake mayan cicilan ka bank. Aya bae aing mah." Gerentas Ceyati, "Cag urang tunda heula." Malik diheula nyaritakeun Bin Mar'ah. Harita manehna geus anggeus asak-asakna. Tuluy brek diuk yang honjar dina talupuh katempo ngahulang, "Aing bener-bener salah nyarekan si Sutardi teh. Meureun manehna teh lapar hayang dahar. Ari ku aing kalah dicarekan. Pasti nyerieun hatena budak teh." Gerentas Bin Mar'ah. Bin Mar'ah terus katempo ngalamun kawayang deui basa keur hirup keneh jenatna Mang Samin salakina. Manehna omat-omatan supaya Bin Mar'ah sabar ngurus si Ekek budak hiji-hijina. Inget kana hal eta teu karasa cai mata Bin Mar'ah teh nyurucut ngalembereh mapayan pipina. "Bener omongan kolot teh. Ari budak geus teu boga bapa cenah sok nadahan. Hampura Sutardi, emang geus nganyeri hate maneh. Tudak mah teh ku pusing-pusing aku kayaan. Jadi emang teh sok ambak lamun maneh nadahan teh." Gerentas Bin Mar'ah deui, "Ayeuna budakna ka mana nya? Rek ditayangan lah, rek ditadahar."
Cek Bimarah bari jeung nangtung leos keluar rek neangan si Ekek. Ari si Ekekna harita teh keur aya di Karang Imah Sidayat keur cacarita ieun mahna teh tas panggih jeung Nilas Maya malah engke tos lohor dititah ka imahna ngajak dahar bala kecelakaan. Ngomong kitu teh si Ekek bari jeung sumanget pisan. Tak cek dewek geus bukti Dayat. Nilas Maya teh bogohan pisan ka dewek mah. Cek si Ekek kadenge cumarita. Tapi bener teh teh ilaing dititah ka imah baradia teh. Ye ilaing mah sok tara percaya ari ka dewek teh. Sing deminna oge bener atuh. Tadi sama mereka dia panggilna oge. Lain kitu euy. Dewek masa jadi curiga ieu teh. Curiga kumaha ari maneh? Bawa ilaing teh ngan diolo wungkul. Heueuh kapan urang teh tas maling hayam nu baradia. Bawa baradia geus apaleun. Tuluy ilaing ditah ka imahna teh rek ditewak. Bisi kitu dek mah euy. Si Ekek ngahulang. Bisa oge omongan ilaing teh bener euy Dayat. Asup akal euy. Terus kudu kumaha urang ari geus kieu. Si Dayat cademalan lantaran katampo ku manehna rentang-rentang baharadia keuleuh pangincik muru kapal bahdinya. Cilaka euy Ekek. Itu zaman nu keur diomongkeun siga ka dieu keun euy. Cek si Dayat bari nunjuk. Red si Ekek ngalih kapal bah anu ditunjuk ku si Dayat. Bereh bener baharadia teh keur kadinakeun, malah geus beuki deukeut pisan leumpangna teh. Heueuh euy, buat urang jemput euy Dayat. Cek si Ekek bari nyep mengleungeun si Dayat. Ngan waktosna seep, ieu dongeng karangan pribados Kang Abun Burhanuddin, hapunten kakirangana mugia katampi kalian kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.